Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asbahna wa asbahal mulku lillah wal ijatu wal qudratu lillah. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa alimna ma yanfa'una wa zidna ilman yanfa'una. Sahabat sampai surga, baraya sampai surga. Ini temanya challenge banget. Karena kadang kalau tidak berlindung kepada Allah, ngaji wae kudu ta'ud, komo berkomunitas, bersahabat, bersolmed, bersosmed, itu harus ekstra berlindung. Nabi pernah bersabda, la tusahib, jangan pernah bersahabat illa kecuali mukminan, dengan orang yang beriman. Lalu secara global para sahabat mengkategorikan Imam Syafi'i juga sama, sahabat itu cuma dua katanya. Satu Allah, dua orang yang dengannya kita ingat kepada Allah. Kalau temanya baraya sampai ke surga. Ini diagnosa, kira-kira salapan opat 25 tahun kita bersahabat, lebih dekat kepada Allah atau lebih aktif di WA dan jumba? Sering berjumba ya. Itu muhasabahnya. Jadi ulah sampai guys, sadapur, sasumur, sakasur, salembur, saalma mater, sagulung, sagalang, saangkatan, tapi di akhirat beda tempat. Nauzubillah. Maka ada ayat tadi dibuka di awal sebagai iftitah haflah kita hari ini. Wattaku, takutlah, Al-Baqarah, yauma, pada satu hari, lataji, antara aku dan kamu, nafsin an nafsin, wala yu'khadhu minha allu wala hum yunsarun. Komo silih tulungan mah. Maka jangan menebak kalau tidak ingin terjebak. Kadang kita nyaman karena simbiosa mutualistis. Bisnis berlian, kalau saling menguntungkan nyaman, tapi kalau saling merugikan akhirnya jadi pidana perdata minimal. Jadi menjauhkan hubungan. Maka dalam membangun babarayaan ini jangan ada kepentingan filsafat serbajat materi, filsafat serbaruh, masalah kepentingan yang di luar karena Allah. Globalnya harus inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Lain ngariungna, jauh di mata dekat di doa, jauh di kaki dekat di hati. Tulis jang status. Jarang bertemu tapi saling merindukan, jarang bersua tapi insya Allah saling mendoakan. Sepakat? Jangan tersiksa karena terpaksa. Dua pelajaran saja. Mun laleur betahna di nu kotor, mun lebah betahna di nu bersih. Kira-kira orang bersahabatnya di dunia laleur, di dunia lebah. Mun lebah aman. Rek saangkatan tahun 84 di alma mater mana wae, jika saya Briges, Monrek, EKTC, GBR, Brotherhood, HOG, KB ngahiji karena kepentinganna la tusahib, tidak bersahabat kecuali membangun, membingai, merangkai keimanan. Biar di akhiratnya sesurga. Dai ukur sadapur mah Firaun jeung Asyah ge sadapur. Kalau hanya salembur mah punten, Nabi Yusuf dengan saudara-saudarana salembur. Tapi kan dikunclungkeun ka sumur ku saha? Ku dulu-dulu na olangan. Kalau hanya saimah mah Nabi Ibrahim dengan ayahnya serumah. Kalau hanya serumah tangga Nabi Nuh dengan anaknya, itu kan diabadikan di Al-Quran. Maka Nabi simpel sekali, la tusahib, ulah babarayaan, ulah duduluran, illal mu'minan, kecuali dasarnya iman, aman. Rek boga duit, rek teu boga duit, dia setia. Maka kata Sayyidina Ali karamallahu wajhah, kalau ingin tahu sahabat sesungguhnya di antara sahabat-sahabatmu, lihat aja ketika kita punya problem. Ngajaruhan, ngadeketan. Kan kalau boga duit malah lir ge datang. Lalu sahabat itu tiga saja kategorinya. Datang ketika susah tidak? Ketika susah dia datang enggak? Ketika kita lupa dia mengingatkan enggak? Ketika di belakang kita dia ngomongkeun tuh. Hati-hati, jangan bersahabat dengan yang suka ngomongin orang. Kemun orang eueuh diomongkeun sia kan lain aslina tah. Kan urang mah komunitasna bimoli, bibir ngonyong 5 cm.
Anak dalam Islam ini ijmal sempurna, bab ieu we dibahas. Ulah salah entrep, maka kalau temanya baraya sesurga, belajarnya harus ke lebah surat An-Nahl. Hinggap dimanapun dia tak mematahkan dahan, walaupun yang dihinggapinya lunak. Ada nggak lebah hinggap mematahkan dahan? Tahun 94 yang seangkatan ini sing siga lebah mana wae tong ngaganggu batur, setuju? Terus setiap ngariung teh sedot inspirasi yang positif, biar pikiran jadi hening, hati jadi bening, ilmu nambahan. Ngariung teh robi jidni ilman, lain nambahan gibah, gosip, hoax, nyeri awak mun teu ngomongkeun teh. Di pengajian memang kurang ta'ud, kurang berlindung ke Allah, da aya we omongeun teh anu karek asup, padahal seangkatan sa alma mater, si eta karek datang ka mana wae atuh gaya. Bari ngomong ngetel lain kanu karek datang, kanu gigireun. Tingali jabat tiungna nyengso nu mana cicing keur melok ka urang. Rudet eta teh mun nyahoeun teh. Berlindung kepada Allah dari hal-hal yang tidak penting. Ta'ud fa idza quri'al Qur'an, mun rek ngaji wae maca Qur'an kudu ta'ud, komo rek ngamalkeunana. Kan silaturahmi teh parentah Allah. Tanda orang fasik itu adalah alladzina yanquduna ahdallahi min ba'di mitsaqih wa yaqta'una ma amarallahu bihi ayyusala wa yufsiduna fil ar ulaika humul khasirun. Kenapa dari persahabatan ini beripek kerugian? Kalau bergaul dengan teman tukang parfum, apa ipeknya? Sengit dong, mun ngaliwat ka Paledang nya anu ripel wae menang lah. Tapi kalau bergaul dengan pandai besi, minimal pakaian kita terpercik api, tong salah entrep. Paham? Ninja Hattori nikmati perjalanan persahabatan bebarayaan hidup asik tong riweuh. Kira-kira ngariungna jadi rudet out of the zona. Saya mah teu boga grup WA da. Naon? Hiji hambur baterai, dua sok pake ngomongkeun batur. Mata klep chat. Karena ini perlu husu, ini perlu fokus. Jadi lamun loba informasi di komunitas nu dibangun, lalu kemudian kita jadi tidak husu ibadah, itu jadi tidak baik. Dan kebaikan mah dengan siapapun berkumpul, dengan siapapun bersahabat, harus semakin lebih dekat efeknya kepada Allah. Maka obat hati ada 5 perkaranya. Salah satu poinnya, berkumpullah dengan orang-orang yang soleh. Kumaha Ustad carana nyaneangan ya babaturan nu ngaranna soleh. Tah jeung si Pak soleh, nyees mah jeung Pak soleh. Tapi ngaku soleh salah, ngaku salah soleh. Jangan menebak kalau tidak ingin terjebak. Jangan tersiksa karena terpaksa. Hati-hati dalam menentukan sikap, mengambil keputusan, jangan sampai jadi keputusasaan. Termasuk mengambil komunitas untuk di dalamnya kita membingkai merangkai sebelum jadi bangkai. Bebarayaan yang kita butuh dari sahabat kita, syafaat. Ketika jauh dia mendoakan, ketika dekat dia menenangkan, ngomongnya jadi nasihat. Setelah bergaul, berkomunikasi, ngobrol dengan dia, pulangnya bawa ilmu. Ngariung teh balikna lain resah tapi tenang, malah rindu mun teu panggih teh. Maka kategori milih sahabat mah pilih weh, ningali beungeutna ngeunaheun teu. Can ngomong. Aduh, ngeunah ningali beungeutna teh sejuk, adem. Ya mah aya babaturan teh ningali beungeutna mah jo hayang utah. Kumaha ngomongna? La tusahib illal mu'minan. Jangan bersahabat kecuali dengan orang yang beriman. Satu frekuensi, satu resonansi, satu tujuannya mencari ridho ilahi. Sepakat? Baraya sampai surga. Karena enak usum jelma ruang riung atuh. Tapi reang, tersadar bakal di ruang. Ngomongkeun batur, nepi ka meuli sayur isuk-isuk ge, tukang sayur teh diganjel bana teh ku suku. Meuli kangkung ngan 2 beungkeut, ngomongkeun baturna, sajam dong si Mang nepi ka keseleun.
Neng enggak neng rek meser naon ieu? Ngomongkeun tatangga nu keur sasapu tak eta teh salakina teh geus kolot. Naon urusanana? Setan mah Bu sabar Bu, mengkolkeun jelema ti jalan nu lempeng maka neangan babaturan teh nu lempeng mah nu teu berkepentingan kecuali mengajak bareng ka surga. Maka tadhulul jannata dalam surat Az-Zukhruf, udhulul jannata antum wa azwajukum tukhbarun. Kamu, pasanganmu, sahabatmu berbahagia. Saya kemarin umroh tuh seminggu yang lalu. Keur tawaf. Langsung anu nanya, "Ustaz Epi, nah apa mang?" Kupluk, koplok. Rajan apa ka urang karena kuplukna juga Pak Dokter Amir aya nya. Jika Dokter Amir kan dokter eta, dokter kelamin, Dokter Amir mah teu apa ka beungeut pasien. Panggil di Indomaret, panggil di supermarket ke, "Dok, saya melahirkan sama dokter 3 kali kela Bu, pasien teh ribuan." Cik singsatkeun, "Oh nya Bu Mimin." Paingan cek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba al-mar'u ma'a man ahabba." Manusia itu bareng dengan apa yang dicintainya. Tukang karaoke ngariungna teh jeung tukang karaokean, tukang nguseup nya jeung tukang nguseup, tukang gaple jeung tukang gaple, tukang ngaji nya jeung tukang ngaji. Maka engke bakal digunukeun teh sesuai hobinya. Ayeuna we di dunya tukang momotoran jeung tukang momotoran. Nyeun brother sunnah, nyeun biker subuhan. Asup ka sepeda, nyeun grup sasapedahan, tapi eureun heula di masjid. Sakumaha keur ngeunah ngagoes ge. Kan barudak mengbal AFC Bandung football celebrities. Saya ada di seluruh komunitas heup heula. Ame barengna teu di dunia hungkul. Sadapur, sasumur, sakasur, salemur, sagubernur, sagulung, sagalang, saangkatan, sagaleng, tapi di akhirat terpisah diametral seperti Ibrahim alaihissalam dengan ayahnya. Padahal nasab. Nuh alaihissalam dengan anaknya, padahal sanasab. Rasulullah dengan saudara-saudaranya, padahal sanasab. Nabi Lut dengan istrinya, padahal saimah, sakamar. Asiyah dengan Fir'aunnya. Nauzubillah, itu contoh yang diabadikan dalam Quran. Cik urang bieu caritakeun panggih meuni atoh teh keur umroh jeung orang Majalaya, saat beres tawaf beres sa'i ka hotel abdi aya kulub hui jeung kulub suuk. Wah ginding kacida di tanah suci ngopi kulub hui jeung kulub suuk. Bukan itu substansinya. Betapa bahagianya bertemu orang sedaerah di negara orang dong. Ibu bahagia enggak? Seluruh angkatan 94 25 tahun terpisah ruang dan waktu untuk kaikatku pengajian, lalu di akhirat spontan ketemu di surga, bahagia tuh? Duh, untung baheula ngaji di Pusdai jeung Ustaz Epi nya. Jadi urang panggih di dieu malah ditanyakeun babaturan eueuh teh, ka mana si itu? Keur dikeum keneh. Doakeun. Nah, ketika didoakan, Allah dengar, "Ya Allah, dulu sahabatku itu pernah di Pusdai bareng. Kenapa sholat wajib hendak sholat sunnah harus pindah tempat? Bumi pun jadi saksi. Tapak orang dipakai naon ke di dunia teh. Persahabatan pun demikian. Kamana si itu? Dikeum keneh dosana loba. Ya Allah, aku saksinya. Dia pernah berjamaah, dia pernah kajian. Diangkat ku Allah. Kan rupa-rupa kategori jelema teh anu dikeum sakieu, nu sakieu tergantung maksiatnya. Lalu dikurangi di mundina tahanan mah aya remisi, dispensasi, aya diskon ku doa para sahabatnya. Sampai ya Allah. Tapi da ahli surga eueuh goreng hatenya telat datang gitu disurahkan. Jo diangkat teh di neraka teh aya we jahanamiyun, stempel mantan neraka teu ku 84 disurahkan. Adi di mana wae guys. Urang mah geus ditata tadi ari maneh. Teu moal disurahkan. Malah dalam satu kitab itu di surga itu ada pasar. Hari Jumat mereka para ahli surga berkumpul jika orang nongkrong gitu di tempat-tempat ngopi, dan mereka pulang dari tempat nongkrongnya itu cerah bercahaya. Dalam hadis riwayat Muslim, bikin senang pasangan-pasangan jodoh-jodoh barunya di surga karena geus ulin mah sok cerah jika urang mah ayeuna geus melepas penat teh. Panggih jeung sahabat-sahabat, "Ustaz boleh kitu minta ketemu dengan sahabat-sahabat seangkatan asal amalna sarua Allah pertemukan."
Saya ajak kemarin ke Madinah, ketemu Abdul Somad. Saya ketemu di Mekah, ketemu para Ustaz Lukman, semua bisa janjian. Apalagi ada jaminan dari Allah, apa yang ahli surga inginkan, Allah berikan. Tepi rayang panginjeng babaturan mah, ngan amanah sarua. Ulah sampai nanyakan, kemana sih itu? Dikeum kan, kan tegenahun. Matak, bukan berkumpulnya, tapi mau dibawa kemana kumpulan kita, mau dibawa kemana hubungan kita. Ukur ngariung mah korongnya diriung-riung, bener tuh. Matak mun teu ngariung teh era ku korong, sok mun ngorong pasti sepakat ting SPK ti mana teu langsung dipiceun diriung-riung lah. Leuwih mahati emas buktina naon apik nyimpen naoge. Tara sembarangan korong mah mun teu di kolong meja, di korong kursi, baheula keur sakola sok permen karet pabeulit teh geuningan. Mentak bieu nyieuna Facebook panitia live. Mun teu ngariung angkatan 84 komo ngaji ngariungna teh era ku kaleng hongguan. Hongguan jeung monde teh salaki pamajikan teh. Anakna teh 2 lain janda, nyage bapana eueuh, terpisah tugas. Karena tentara Inggris nu kopeahna jangkung. Tah boga anakna teh 3, nu hiji nisin geus badag. Teh sok ngariung jiga kieu lebaran mah di Garut na meja. Kaleng wae ngariung, ai urang angkatan 84 teu ngariung teh era ku kaleng. Hari gini masih jomblo, teh era ku senal capit. Senal capit aja ada pasangannya, masa kalian sisirangan? Sok ngariung geura. Kege aya nu frekuensi nu elon jeung lonely, sok ngobrol dalina angkot atuh. Makanya jangan terlalu lama digantung geura. Jemuran aja digantung mah ada yang nyuri, apalagi perasaan. Aing ngariung kieu makan ngobrol, kamu punya rumah, aku punya tangga, mari berumah tangga. Kita tidak sama di KTP, tapi kita bisa membingkai kesamaan di kartu keluarga. Keluarga 94 saya sok GR. Rek kitu wae ya, rek ngeusan dunia teh. Jauhkan caci, maki, hina, cerca, dengki, buruk hati. Babaturan saangkatan mobilna mewah gebeg. Babaturan saangkatan imahna luar biasa jedud. Babaturan saangkatan salakina anyar pingsan. Naon atuh? Rudet. Moal ngeunaheun ngariungna ge aslina sok. Ibu resep teh kanu rudet. Tong rudet. Rea urusan dunia tenangna. Humble, simple, sumpel, senyum weh. Duit loba pangabutuh eueuh teh geuningan. Jauhan pi omongeun deketan pi duiteun. Enjoy weh entrep di mamana ge. Sedot nu amis-amis, nu positif-positif. Robi Jidni Ilman, Warjukni Pahman nepi ka ngisingna we madu. Jadi kuliner balik ti Garut bieu langsung direct ka dieu. Aya burayot madu. Ngeunah kareueut di Bandung aya donat madu. Ibu pernah nuang donat madu? Pelajaran apa yang bisa dipetik? Ngeunah. Komo teu bayar mah. Sensi deh. Belum minum kiranti. Teh era ku donat. Donat wae di madu cicing. Ibu si hatinya dengki, senang melihat orang susah. Tong bersahabat dengan seangkatan, jeung di rumah wae jeung suami teh akur. Gara-gara dengki. Ibu punya suami teh harus bahagia, bahagiakan ku ibu. Kumaha carana? Eueuh bahagia lalaki mah kecuali titah kawin deui, betul Pak? Tuh. Batin banget eta mah. Ku ibu ditahan, dilarang-larang, jiga nu nyaah, jiga nu bahagia, jangan lupa bahagia. Jangan lupa sarapan, siapkan sarapan untuk suami biar siap menerima kenyataan. Karena pura-pura bahagia menguras ekstra tenaga. Bahagiana lalaki mah titah kawin deui titik. Sok, bener tuh Pak? Berapa juta pria yang stres, stroke, gula darah, asam urat sampai roromeheun aya lalaki, eta teh yang kawin deui sieun. Jadi pikiran migrain. Sok bahagiakan orang lain, apalagi suami sendiri. Allah bahagiakan kita. Ibu bahagia nggak kalau lihat suami bahagia?
si bapak ge bahagia meninggali ibu bahagia matak naon nu teu dibikeun ku ibu ka ibu sok nafkah teh ti Allah lewat suami amanah bikeun. Oh Ustad amanah kumaha telat wae mere nafkahna tong riweuh paok langsung. Kemun suami molotot jawab bade nyandak titipan Allah ya gitu. Setuju Bu? Tapi ibu tong rudet salaki ge nu Allah mun dicokot batur bikeun we da titipan Allah. Setuju Pak? Kudu beriman atuh. Nah Ustad bet kitu teh mana kan sebaraya sampai ke surga. Da di akhirat mah acung kege. Nah Ustad acuh walaupun ke suami ya karena dengan pasangannya masing-masing dari amalnya masing-masing. Walahum azwajum fiha. Mereka disiapkan pasangan-pasangan yang baru lebih baik. Ustaz, mau ayat timuru ahli surga, timuru lain ahli surga. Timuru boleh, tapi kedua hal. Satu orang berilmu yang dimanfaatkan ilmunya, dua orang berharta yang habis hartanya di jalan Allah. Selepas itu haram timuru. Ustaz menang tuh pangijeng salaki mantan engke di akhirat menta kan tadi geus diterangkeun. Ayat timuru moal atuh Bu bet timuru naon jeung si eta wae giung kan urang yang geus boga pasanganana. Maka hati-hati, iman tidak kepada Allah. Ibu sesayang apapun sama suami, saya mau tanya, jawab dari hati terdalam, baraya sampai ke surga. Mun suami maut ngilu teu? Itu kan geus siap-siap. Sapan opat can kolot-kolot teuing. Rek kawin deui moal mun salaki maut. Tuh kan geus baroga niat, Pak. Edannya blak-blakan dong di depan publik, edeuk. Rudet bae Pak cicing. Da kitu karakterna we mah. Jujur teh geuningan. Lalaki salah saeutik langsung nyolot buaya. Lupa kalau buaya itu pun ada betinanya. Sok, salaki maut ngilu teu? Idah beak rek kawin deui mah. Oh ngorak kenek ieu gareulis potensial atuh. Kawin deui we. Tapi kudu berkemanusiaan yang adil dan beradab eta Pancasila. Ibu kudu adil dan beradab. Suami pun rakyat Indonesia berhak mendapatkan keadilan. Menang teu suami kawin deui sampai meh maut. Tuh kan teu adil. Jadi nu teu adil teh saha? Ai judul baraya sampai ke surga ai hate kurawed. Contoh ini mah Bu, ai nafkah ti saha? Ti Allah sepakat. Ai suami nu saha? Matak maot teu bisa ngilu dicana ku nu gaduhna. Ai Allah nyarek teu suami urang kawin deui. Nah, ibu ngaluwihan ti Allah curak carek. Rek panggih di surga kumaha Allah wae dilawan. Maka baraya sesurga ini tema menantang banget. Siap nggak ujiannya? Nabi mana yang tidak diuji? Maka bersahabat itu sederhanalah. Kalau ingin sampai ke surga tulis buat status duhur nanti. Da urang mah kan tiap waktu tulis status teh sakau nyeri awak. Jangan menjilat karena ingin dilihat oleh sahabat. Jangan menggigit karena ingin dikasih duit. Jangan menggonggong karena ingin ditolong. Why? Karena hidup tidak segogog itu. Tulis. Karena hancurnya persahabatan mah dengan menjilat, dengan memuji. Hati-hati dengan sahabat yang suka memuji. Biasanya ada udang di balik likir itu. Sok aya kepentingan. Nu hade mah sahabat mah nu negur orang, pi salah pi. Berarti dia sayang. Urang rek digusruk di jewang. Tapi kadang orang nu teu narima. Tas sahabat sejati itu yang ada ketika kita bermasalah, dia tetap menemani berarti tulus. Maka ibu ingin audisi sahabat sesungguhnya, bikin masalah pura-pura. Seberapa jauh mental dia menemani kita. Sama gitu, bikinnya seakan-akan bermasalah. Langsung follower G200.000 leungit. Oh berarti ia fake account, hater berarti netizen. Hapus aku deterjen. Bersih. Terus tong sok kapangaruhan. Lamun di antara komunitas misalkan di salapan opat nurudet julid nyinyir antepkeun weh da ka surga mah teu ngaliwat ka imah si eta. Setuju tidak? Ame sehat geura harampang. Dan Rasulullah SAW sendiri orang terbaik dinyatakan dalam Al-Quran. Kumaha ceu damang ceu Ustaz geuleuhnya orang baik-baik dia mah ngabalieur we tiap ditanya teh tanya terus menu babalieuran wae mah ame coplok beheungna.
tong saruana lamun hayang babarayaan nepi kasur, maka pesannya dalam banget. La tusahib illal mu'minan, tidak bisa bersahabat kecuali dengan orang yang beriman. Aman jeung nu iman mah rek senang rek susah dia ada, rek jauh rek deket selalu mendoakan, selalu mengingatkan, selalu mendekatkan ke Allah. Aku tambah Allah tenang, aku tambah Allah cukup, aku tambah Allah luar biasa, aku tambah Allah miracle, aku tambah Allah amazing, aku tambah Allah unlimited. Semua akan indah pada waktunya. Catatannya, lebih baik kehilangan sesuatu termasuk sahabat karena Allah daripada kehilangan Allah karena sahabat yang salah. Rudet atuh Bu, ngaganggu kan babaturan teh karakterna teh rupa-rupa puluhan tahun gaul jeung urang tarang ngomong saya teh ngomongna teh mahal tapi sakali ngomong nyeum duit rudet teu nya bere we ngantong dibere injem nya bere we bisana nginjem 1 miliar nya bere lah 5.000 kesebak ceker tak gitu mete jangar ka urangna tarang ngomong tapi sakali ngomong pi omongeun aya nu kitu seuseuh beungeut santai we Bu, santuy slow gitu. Nu penting orang ulang nggak ganggu Pak. Jadi belajarnya kelebah aja. Bersahabat dengan siapapun tidak mengganggu, tidak mematahkan dahan, mengambilnya yang positif-positif. Buang airnya pun madu. Bermanfaat berarti. Terus sifat karakter salapan opat, kenapa harus 3 an-nakhl? Nyeri hiji, nyeri kabeh, maka dibikin grup WA. Bisa jadi ada seangkatan ini yang sakit, sok charity kumpulkan, hampangkan, ringankan beban sahabatmu, nanti Allah ringankan beban kamu. Mudahkan urusan sahabatmu, nanti Allah mudahkan urusanmu. Setuju tidak? Benahi urusan akhiratmu, maka berkumpul dengan sahabat yang ingat ke akhirat. Jangan membingkai merangkai mati-matian mengejar sesuatu yang akan ditinggalkan mati. Tiba-tiba dia mati. Ingat, dunia ini bukan tempat tinggal guys, tapi tempat meninggal. Dunia ini bukan tempat tinggal, tapi tempat sekedeng sebentar saja. Ingat-ingat, se-alma mater sudah banyak yang diantar, seangkatan sudah banyak yang diwafatkan. Bersyukur atas nikmat umur kita belum dikubur, masih bisa ngumpul. Jangan menunggu bahagia untuk berkumpul. Berkumpullah dalam satu resonansi, satu frekuensi, satu tujuan, satu arah. Nanti Allah bahagiakan. Kenapa harus dibikin grup WA? Jangan menunggu kaya untuk sedekah. Bantu sahabat-sahabatmu, baraya-barayamu yang ingin ke surga dengan bantuanmu. Nanti ketemu. Karena sedekah nerima pun adalah sedekah. Bising aya nu janda, boga yatim, sok bantuan ringankeun. Komo indungna mantes mah halalkeun. Nah, ada teh salah. Munya ka yatim tong kagok ka indungna. Biar selesai urusannya. Itulah manfaatnya berkumpul. Maka aina mutahabuna biruhillah, mana yang berkumpul dasarnya ruhku al-Islam. Aina mutahabuna bijalal, dalam hadis qudsi, mana yang berkumpulnya tidak berdasarkan kepentingan tapi takut kepada aku, sehingga mengingatkan, saling mengingatkan. Silih jewang bising di soledat wal asri, demi waktu 1 detik jadi konflik prinsip di akhirat nanti. Karena 1 detik di akhirat 48 hari di dunia, perbandingan dari 1 hari di akhirat adalah 1000 tahun di dunia. Terus gaul salah, aduh, akhirnya saling menyalahkan. Di surat Az-Zukhruf ayat 67, banyak yang di dunianya dalit tapi di akhiratnya sulit, saling menyalahkan gara-gara si iya ya Allah tak. Kenapa? Tidak dasar ketakwaan, karena uang, karena jual beli, sosialita, naon deui nya arisan yang rapuh di dalamnya, nggak ada agama. Akhirnya konflik di dunia lagi, saling menipu, saling ngajerumuskeun. Sok narkoba kan gitu, kencet ke polisi, bejaan jadi asup kabeh. Persis nanti banyak orang menyalahkan setan di akhirat. Hei, cek setan teh apa kabar? Mana maca Quran tuh kan orang memusuh mana? Nah dituturkan. Saya dapat pengalaman nyata Bu. Pulang ngaji di Jampang dong. 8 jam tah jalan Cidaun ke tukang. Pulangna peting. Mobil parem. Beteng lapar. Coba hujan. Koma Ustad nginep aja. Nanti mobil kami benari. Pagi harus siaran di radio. Kami udah janji. Pitulung Allah teh aya. Mobil ngaliwat. Nggak saya bersahabat.
babarayaan yang mobil nu ngaliwat eta butuh caangna tuturkeun ngoleang Bu tunduh mobil ngerem ngadadak nu diturkeun jedak saya amek dong Pak aing ngerem tong ngadadak si bapak seuri teh somea cep punten tos di garasi bapak salah nu nuturkeun salah nu dituturkeun udah gampang hayang boga baraya mah nyieun we kerajaan salapan opat expire misalkan saha we rajana mah Pak Soleh saha we modalna hiji kanal kulit banget lah 2 minggu aya di Polda insyaallah. Indonesia ini hebat. Kalau Cina bikin 1.500 kamar dalam waktu 2 minggu untuk korban corona, Indonesia bisa bikin 5 kerajaan dalam 2 minggu. Edan teu. Sok jieun kerajaan salapan opat. Kege aya nu nuturkeun geura. Dasa riweuh-riweuh kumaha? Aya we nu nuturkeun teh. Tanu paur salapan opat nutur-nutur ka hayang setan, nepi sahabatna teh teu ngingetkeun ka akhirat. Pada dunia sementara, akhirat semakin dekat dan selamanya sifatnya. Maka jangan menebak kalau tidak ingin terjebak. Dan kege kulit ngarasakeun, aya mah dunia hindari. Oh ya mah akhirat tenang dengannya. Naon sih da dunia mah kabeh ge geus ngalaman atuh, sudah tertakar tidak akan tertukar. Nikah cerai saya pernah, balik deui, back again pernah, susah pernah, senang eukeur. Naon deui nya? Da kabeh ge geus aya jatahna. Tak pernah teu boga sahabat sejiwa, sehati, searah, secita-cita OTW Roddu Jannah speed takwa ngajak gancang nanti karena katakwaan sholatul mangah sholatul dunia hanya dijadikan permainan saja ngariungna di masjid di majelis taklim rajin ngariung boga rezeki leuwih jeung yatim ka rumah singgah ngeunaheun harambang teh saya dakwahkan itu ke komunitas motor sok rezeki leuwih mun baheula udunan mabok aya mah deukeun bikeun ka rumah singgah tuh nu sirahna gede nu kageleng treuk nu pareum panon urang teu bisa ngomong di dinya mah banjir Cimata yang terbangun apa kesadaran heuh nya urang teh kurang bersyukur tad ya berlindung dari ilmu yang tidak bermanfaat berlindung dari hati yang tidak khusyuk berlindung dari nafsu yang tidak pernah kenyang berlindung dari doa yang tidak diijabah. Kenapa di Mekah ijabah doa percepatan? Karena frekuensinya sedang sama ke satu titik, maka cari masjid yang makmur kalau mau berdoa. Sama di persahabatan ge, lamun frekuensi resonansi tujuanna ridho ilahi, ngadoa teh tereh teh. Maka si didoakeun nya. Ceu hampurannya. Bising abdi pernah ngomongkeun, sok. Karena umur kan nggak tahu berapa orang yang terzolimi. Sudah minta maaf belum? Bagaimana kalau barusan duha terakhir kita? Ada asuransi nggak zuhur nanti kita masih hidup? Masih banyak alasan untuk tidak beribadah, babarayaan dengan dasar karena Allah. Maka Allah lindungi di antara 7 kelompok manusia yang akan mendapatkan perlindungan tatkala orang lain tidak mendapatkan perlindungan. Siapa dia ya Rasulullah? Salah satunya mereka yang mencinta dan membenci karena Allah. Jadi ngeunaheun kita di akhirat teh panggih, "Hei, apa kabar?" Untung baheula kapus dai bareng ngaji. Tak ieu batina. Ulah riweuh asup kasel. Ai maneh kasus naon aing yang keluar maneh asup. Kan kamari kitu. Asup kasel. Ai maneh bet ara asup atuh. Urang teh ti dieu baheula teh. Geus we, sabar, skedeung dunia mah. Yang dihukum itu bukan badanmu, tapi perbuatanmu. Nah bet asup ka dieu. Rumah Ustad gaul jeung nu salah di PHP-an ganja. Pada orang teu rumasa diasupkeun ka nu kantongna. Katewaknya barbuk atuh. Nya geus tungguan we. Hati-hati ulah salah gaul, salah euntreub. Ai urang mah kepo. Nya knowing particular object teh geuningan. Sok tahu aya jelema ngariung. Punten abi barayana, punten abi sahabatna. Pas dibuka teh bangke monyet. Atuh berarti aing dulur monyet. Matak mun teu nyaho tong nyanyahoa. Hirup tong eraan tapi tong era. Hirup tong kagok tapi tong ngagok. Teu naon singan. Hati-hati kalem atuh. Anu lupa barudak teh aduh. Jelema mamawa jilbab. Ustaz, lalaki tapi. Ustaz aku mau hijrah. Alhamdulillah. Curang terek. Jadi lalaki deui, enggak aku bawa hijab syar'i. Ai maneh rek naon.
rek jadi waria syariah maneh. Barupa teh matak kudu make anti gores, jaga wudu. Tapi Bu Epi set cete naon Bu Epi mohon hilap sareng ustad lain jeung ustad ge ulah kecuali halalnya lain teresep lebar ke diajar ngajaga wudu teh anti gores biar kebijakan jadi kebajikan tidak kebajakan lain soalim hayang ngeunah weh ibu jadi kalau pengen auranya terbangun entong di kandelan make up di sulam bibir sulam halis hayok kiwed ka sulam kabeh amun terapisna tunuh kayak ka sulam kabeh jadi ciga wayang karet. Oke, cantik fisik dengan make up ibu pengen cantiknya dari dalam indu make upna insya Allah maut. Bangun hati yang bersih ulah aya cerca ulah aya dengki beda pendapat mah biasa nusok nyilakakeun mah beda pendapatan syirik matak baheula hompilah duaan anu sirik kaluarkeun sakali jadi jangan perebut teman sepermainan eta teh filosofina dalam syirik itu dari kedengkian bagyam bainahum maka fadala ba'dhum ala ba'din bitaqwa bangun ketakwaan rasa takutnya disamain sieun ku Allah ketika teman mau salah berat maut sakan dakwahnya gitu aya nu mabok tara didakwahan deketan maneh mabok wae sising lah kumaha henteu urang rek mere rokok tah ieu my brother cenah tasuk tah ieu my brother pencetan maneh apa teu Ijroil tukangan maneh aing mabokna jadi teu ngeunaheun maneh ngomong-ngomong Ijroil nyanggeus eureun nya aslina tah terakhir tah urang sieun sia teh mabok wae disiksa teu disentuh kolbunya doakeun Allahumma tahhir qalba itulah persahabatan dirangkul jangan dipukul setuju diajak jangan diejek disayangi jangan disaingi diilhami jangan dihakimi dibina jangan dihina tapi persahabatan 94 akan menguat kalau dasarnya taat karena yakin akhirat mun salapan opat teu taat wafatna kawalat tah bersyukur atas nikmat sisa kuota usia manfaatkan untuk saling mengingatkan rekamarana tuh guys usia teh abi wae geus opat-opat 7 genep dong OTW opat-opatnya nah Ustad 7 genep gitu nyangan awet kasep bawaturan mah geus setruk geus gula darah haruisan da eta sok nyalik sik wae tuh mikiran salaki nu telat balik nyalik sik aing mah daripada nyalik sik mending tahajud doakeun salaki terus ngadoa ya Allah kalau memang suamiku masih baik untukku tetapkan dia denganku tapi kalau sudah tidak baik untukku ya Allah engkau maha berkehendak simpan dia di sisimu maot teh salah jalan aing ngadoa tong jahil teh nyalik sik iya seakrab apapun, sesolid apapun, sesolmet apapun, punten Nabi bersabda kul mam ahbabta cintai sok apa yang kamu ingin cintai termasuk baraya-barayamu dulur-dulurmu, sahabat-sahabatmu tapi fa innahu mufarikuhu bihi semua akan terpisah denganmu seangkatan berapa orang yang sudah diwafatkan malah kita sempat menghantarkan waktu itu selama mater berapa orang yang sudah dihantar istri cantik, beauty, jadi janda, suaminya wafat, suami gagah ganteng, punya harta pangkat jabatan, strata sosial dan kedudukan, jadi duda, anak cantik, lucu, pinter, soleh, soleha, jadi yatim piatu tanpa kita orang tua, harta loba jadi sengketa, terjebak manusia. Mundasarna lain iman. Mentak saya ngomong ke istri saya, kalau ayah wafat besok lusa, ayah tidak akan wariskan apapun ke anak-anak, termasuk tanah ya. Nyai tanah wae mah bisa lah ngan moal tanah nu bersertifikat rek tanah Lembang weh ame bisa pakai melak saledri puguh manfaatnya persahabatan kalau sekedar baik Anda diam pun sudah baik tidak mengganggu orang tapi tidak cukup harus bermanfaat sepakat khairun nas anfa'uhum linnas harus saling bisa memberikan manfaat bukan saling memanfaatkan dan tengena dimanfaatkan mah
harus saling bisa memberikan manfaat. Maka ayun khairun nas ya Rasulullah, siapakah manusia terbaik itu ya Rasulullah? Khairun nas anfa'uhum linnas, manusia terbaik adalah yang bermanfaat bagi dirinya dan orang lainnya. Ngeunah mun datang si eta teh disambut, oh yes, dahar teu kudu mayar, berarti orang bos. Ringankan weh, wa at'imut ta'am. Apalagi sahabatnya ahli ibadah, ketika kita sedekahi makanan jadi takbir, jadi ruku, jadi sujud, jadi maca Quran. Ketika sahabat kita baca Quran diberi makan aku, orang udunan tuh, udunan dong. Dah beda takbiratul ihram nunggus dahar jeung nu can dahar beda. Nunggus dahar mah Allahu akbar ngeunaheun. Coba nu can dahar mah Allah sami Allah sok wa at'imut ta'am, ngariung tentong kepat, abdi gaduh buntil ce, abdi gaduh sambal goang ce, abdi gaduh kulub jengkol ce, bla bla bla. Ngariung teh menyatukan sapan opat mah gampang atuh, cinanya ratu weh. Tak doakeun sing baleunghar nya ame bisa neraktir babaturan. Pilihannya sederhana. Ibu punya sahabat ingin pinter, ingin soleh. Orang soleh mah geus plus dia pinter. Orang soleh mah pasti pinter, tapi orang pinter minum tolak angin. Ibu mau kaya mau berkah? Nu berkah mah geus plus beunghar lah. Untak doakeun sing berkah. Sapan opat sing alumroh tahun ieu. Sok dakwah nu teu mungkin. Hutang sing lalunas. Umrahna terjadi lunasan ulah hutang. Amin kene geus kolot barokah hutang kene. Rudet eta teh. Nu teu daramang sing didaramangkeun. Nu boga masalah sing selesai masalahna. Ame bersahabatna nyaman. Imang raja ngariung teh nyaritakeun masalah, emang maneh hungkul having fun. Ye aing ngariung teh tong nyaritakeun salaki tita sasia boga salaki atuh. Budak gitu ngilu nyieuna naha urang bet kudu nyaho. Mentak ibu mun ka budak keheul hati-hati. Sing inget keur nyieuna belaan di pareuman cicirihilan, dimplem-plem geus si budak langsung budak bawang seutik ngomongna kieu. Sia mah jiga bapak sia. Make monyet deh, monyet. Atuh budakna teh jadi sunggokong. Tarusakna persahabatan mah kadang dengan kata-kata. Kadang anu kasinggung keur sensi. Maneh teh sabaraha taun atuh hirup jeung urang teh. Menikah singgung kalem weh. Maka syarat bersahabat menuju ridho ilahi mah satu syaratnya yang berat, harus bening hati. Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati, pagi-pagi minum susu biar toksinnya kebuang. Ibu mah dengki, senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Mau nyaman geura langsung kieu panonna teh jiga penari Bali. Tengenaheun, fokus ka hareup. Kenapa kaca mobil lebih besar daripada kaca spion? Karena masa depan mah harus ekstra ditatap daripada masa lalu. Tong sok ningali kakurangan babaturan, nggak ada yang steril dari dosa. Lihat mah kebaikannya nyaman geura. Aslina, maka tidak harus menjelaskan kebaikan kita kepada orang yang membenci kita, teu ngaruh. Tidak harus menceritakan kejelekan kita kepada orang yang suka kepada kita, teu ngaruh. Persahabatan tidak butuh itu, butuh ketulusan. Setuju? Udah bahagia mah sederhana tuh. Tidak harus jadi menteri, presiden, aparat, naon sih dieu. Nges, aku ketemu 94 aja bahagia udah selesai. Bener tuh? Bahagia mah bening hati. Aya anu butuh tulung, anu susah talang, aya anu rek mentas bentaskeun. Itu teh jadi kebahagiaan bagi orang lain. Anu rek mentas balik ti dieu. Yes, ada proyek amal baru. Keluar ti Pusdai. Cek, mihape kantong anu rek mentas dipentaskeun. Rusuh eta. Dipentaskeun teh kado nyiduhan sia. Serat, ibu kenapa diseberangin malah ngeludahin, bukannya bilang makasih? Karek ge beres mentas. Tanya heula tong lebay, ibu bade mentas mah? Muni semangat. Kan urang mah sok punishment. Nya aya sahabat salapan opat make Harley, gede hulu, ngebut abang make motor gede. Tanya heula ngebut teh kunaon? Pek teh nabrak tangga di hareup. Ca aing ge tong sombong ngebut abang make motor gede.
Urang teh tadi teh gogorowokan teh lain sombong rek nanyakeun remna di mana. Oh tuh kan jadi tengeunaheun. Mindset kita mah arateum untuk komen teh aslining. Jadi rusak persahabatan teh. Belum tentu dia teh mau melakukan kejelekan. Eta eueuh reman. Nu tadi teh aya bangke monyet di riung kepo ya jengkean. Punten abi dulurna. Pada ditingali monyet aduh. Nya, jadi entong kepo, entong masuk ke wilayah privacy, yang ngariung, biasa. Jangan menunggu bahagia untuk berkumpul, berkumpullah. Saat itu Allah bahagiakan. Oke, dibagi 2 session. Saya sisakan 10 menit untuk 2 penanya. 1 ikhwan, 1 akhwat. Yang bagus pertanyaannya ada bonus. Boleh pulang duluan. Alhamdulillah ya, barusan kita sama-sama dengarkan terkait dengan barayan nepi akhirat. Kuncinya adalah dasari persahabatan itu dengan iman dan bersahabatlah dengan orang-orang soleh ya. Amin. Baiklah, sebelum ini barangkali ada yang mau bertanya, dipersilakan. Kang ada. Oh, Kang Bobo. Mangga teh. Nami nanya ibunya sekarang kawit di mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Waalaikumsalam. Nami Abdi Meisari ti Padalarang, Ustaz. Ya, Bu. Ini temanya ini ya melenceng. Bagaimana kalau kita khawatir dengan jodoh anak kita? Kita itu khawatir gimana supaya kita jadi tidak dosa, gitu aja Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setiap apapun ada pasangannya. Apa ayatnya? Wa khalaqnakum azwaja. Siang pasangannya malam, timur barat utara selatan, luhur handap, kursi meja, bulan bintang, matahari, Jogja. Nyenyak tuh udah departemen store atau mah. Hancip drum, hancip majeng drum weh. Ibu khawatir tentang jodoh anaknya, insting ya tamah. Siapa lagi anaknya perempuan semua. Sieun jodohna salah, tapi nggak bisa mendikte Allah. Kumacek Allah weh, maka cari tidak melenceng terkait dengan tema tangan pi besaneun, pi barayaeun, pi minantueun teh anu kana agama. Tong ditingali hartana Firaun ge beunghar. Salah bae ge beunghar. Mun ibu melang tingali we agamana, minimal dia rajin berjamaah. Berarti calon piminantueun ibu teh cowok setia. Kenapa Allah aja disetiain apalagi anak kita? Kitu patokan nama ibu tong melang mah kabeh ge boga. Ngan jangan tenggelam dalam kamelang sampai budak teh geus umurna cukup hese jodona karena dihahalang ku kamelang kolotna. Geus aya jodona masih dipersulit. Naon mama kecan aya keur hajatna. Da kawin mah gampang, nu hese mah jupa-jupa tena nyewa gedung. Geus salamet-salametkeun. Nah, ibu mun melangku jodoh entong. Wala tahinu wala tahjanu. Lamun ibu iman ke jodohna ge dibere anu soleh jeung nu soleha keur anak urang teh. Doakeun weh, Rabbana hablana min azwajina. Ya Allah anugerahkan kepada kami anak-anak kami pasangan-pasangannya qurrata ayunin yang menenangkan hati. Pertanyaannya, Ustadz bagaimana kalau melang terhadap jodoh budak? Ya, selesaikan dengan doa. Saya baheula curhat kasih mama. Mah capek, bobogohan teu jarelas, jiga nu arenya beungeutna mah rantes, tapi statusna gara rantung kabeh. Hubungan tambah status, status tambah hubungan. Rek kitu wae cek si mama teh. Minta doa ka indung. Udah mama kesal ningali Epi geus usia 25, can aya nu serius. Kecirina teh sok ngadoa tahajud jeung si mama kaimpi geus tahajud nunutan tah jodoh Epi mah ya karangan karang korong mah karang jeung teu kudu teangan geus eureun bobogohan teh kege datang eta nu jadi indung budak ayeuna sidik-sidik teh karek inget heueuh nya irungna mancung cenah nya semi-semi Arab gitu kan kudu sabarnya cara ngomong jarang ngomong sekali ngomong pi omongeun eta unggul ujianna nya opat batian doa si mama eta teh doa si mama maka ibu doakeun budak urang pasanganna sing soleha sing soleh mun lalaki nya jadi
menembus kekamelang, kekhawatiran, ketakutan, kahariwang itu dengan doa. Ikhtiar perbuatan, rizki, kejutan, hanya doa yang merubah takdir. Dah hayang makaraisa atuh baheula teh. Pek ku si eta kan ku si Harmis nya kamari isana, aduh nyeri hate deui. Ka isana mah berat. Kudu ti subuhna dicokotna, subuhna, zuhurna, asarna, maghribna, kakara beunang isana. Nya kamelang mah wae. Sok next satu lagi, laki-laki. Oke, untuk pertanyaan yang ada lagi. Ada dari mana nih? 94 ya. Saya dari umum kan bukannya. Assalamualaikum, Kang Ipi. Kayaknya Kang Ipi ayah salam ti Pak Iwan Cilok. Setiap hari, terus lama ya Kang Ipi teka setiap hari. Cik Cilok siap. Siap. Ya Kang Ipi pertanyaannya dina ayat suci Al-Quran khalidun fiha abada. Apakah abada itu diperuntukkan untuk non muslim atau musib juga abadang di nerakana gitu. Nah eta khalidun fiha abada nyata anu sering didebatkeun mun abi di kajian kumahanya mun khalidun abada urang kaasup atau henteu khalidun fiha abada eta gitu. Nuhun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam Al-Quran ada beberapa yang menceritakan karakter neraka itu khalidina fiha abada. Kalau bagi orang mukmin tidak abadi neraka itu. Maka ada satu hadis, cari kaitan dengan babarayaan persahabatan, dengan syafaat doa-doa teman-teman yang mendoakan itu diangkat diremisi. Cari sampai kau temukan dalam hati hambaku itu keimanan walaupun sebesar dinar, dalam satu riwayat walaupun sebesar biji zarah. Saya baca gitunya asbabul wurudnya. Nanti teh di pinggir-pinggir neraka teh ada warna-warna kuning keemasan. Teh orang beriman dibersihan ku malaikat di nabahrul hayat, sungai kehidupan. Lalu nu tadi teh ayat tapak stempel. Tanu bahayatina kehidupan teh bisa tuh langsung ke surga. Nah rata-rata anu aya dosa teu ka istighfaran nyimpang heula, tergantung nu tadi teh kapasitas nanti berarti tidak abadi bagi orang beriman mah. Sekecil apapun keimanannya, abadi itu bagi orang kafir. Maka wattaqu narol lati waquduhan nas wal hijarah uiddat lil kafirin. Jadi orang kafir mah asup neraka ge moal dihisab dan ubogana. Mun urang mah nyimpang jika ayeuna ngaji balikna ka karaokean, tah eta nu nyambabugeun teh. Jadi matak ada dosa besar, ada dosa tah salah. Emang aya neraka haneut kuku? Aya dosa besar, aya dosa paling besar. Tidak ada dosa besar kalau ditobati, tidak ada dosa kecil kalau ditumpuk-tumpuk. Maka jangan main-main dengan api neraka. Satu perciknya saja menghancurkan dunia. Rudet teh pokokna mah. Tapi untuk mukmin tidak abadi. Abadi itu untuk kafir. Uiddat lil kafirin. Itu saja, mudah-mudahan bermanfaat adanya. Tema kita adalah baraya sampai ke surga. Ini doanya. Sok saya sekali, semuanya sekali, biar benar-benar dengan doa rubah takdir kita. Allahumma ya Allah nawir qulubana, cahayai hati sahabat-sahabat kami, binuri, dengan cahaya hidayatika, petunjukmu, kama, sebagaimana nawartal ardo, engkau cahayai bumi ini, binuri, dengan cahaya samsika, mataharimu, abadan selama-lamanya. Filosofinya apa? Ketika bumi menjadi gelap, tidak ada pernah malam mencerca takdirnya menjadi gelap. Kenapa bumi menjadi gelap? Karena bumi yang sedang membelakangi matahari. Mun babarayaan bersahabat hati jadi poek, lain sahabat nanu salah, urang nuker gering. Jadi jangan salahkan keadaan, karena daun pun tidak pernah memaki angin yang melepaskannya dari dahan. Betul? Maka hati-hati, jangan menyakiti sahabat siapapun, sehingga banyak sahabat yang tersakiti oleh sikap kita yang sedang sakit. Itu saja, mudah-mudahan bermanfaat adanya. Kalau ada sumur di ladang,
boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur panjang, bolehlah kita bertemu di surga yang sama nanti. Kaci situ meli kopiah sakitu weah. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asbahna wa asbahal mulku lillah wal ijatu wal qudratu lillah. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa alimna ma yanfa'una wa zidna ilman yanfa'una. Sahabat sampai surga, baraya sampai surga. Ini temanya challenge banget. Karena kadang kalau tidak berlindung kepada Allah, ngaji wae kudu ta'ud, komo berkomunitas, bersahabat, bersolmet, bersosmed, itu harus ekstra berlindung. Nabi pernah bersabda, la tusahib, jangan pernah bersahabat illa kecuali mukminan, dengan orang yang beriman. Lalu secara global para sahabat mengkategorikan Imam Syafi'i juga sama, sahabat itu cuma dua katanya. Satu Allah, dua orang yang dengannya kita ingat kepada Allah. Kalau temanya baraya sampai ke surga. Ini diagnosa, kira-kira salapan opat 25 tahun kita bersahabat, lebih dekat kepada Allah atau lebih aktif di WA dan jumba? Sering berjumba ya. Itu muhasabahnya. Jadi ulah sampai guys, sadapur, sasumur, sakasur, salembur, saalma mater, sagulung, sagalang, saangkatan, tapi di akhirat beda tempat. Nauzubillah. Maka ada ayat tadi dibuka di awal sebagai iftitah haflah kita hari ini. Wattaku, takutlah, Al-Baqarah, yauma, pada satu hari, lataji antara aku dan kamu, nafsin an nafsin, wala yu'khadhu minha allu wala hum yunsarun. Komo sili tulungan mah. Maka jangan menebak kalau tidak ingin terjebak. Kadang kita nyaman karena simbiosa mutualistis. Bisnis berlian, kalau saling menguntungkan nyaman, tapi kalau saling merugikan akhirnya jadi pidana perdata minimal. Jadi menjauhkan hubungan. Maka dalam membangun babarayaan ini jangan ada kepentingan filsafat serbajat materi, filsafat serbaruh, masalah kepentingan yang di luar karena Allah. Globalnya harus inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Lain ngariungna, jauh di mata dekat di doa, jauh di kaki dekat di hati. Tulis jangan status. Jarang bertemu tapi saling merindukan, jarang bersua tapi insya Allah saling mendoakan. Sepakat? Jangan tersiksa karena terpaksa. Dua pelajaran saja. Mun laleur betahna di nu kotor, mun lebah betahna di nu bersih. Kira-kira orang bersahabatnya di dunia laleur, di dunia lebah. Mun lebah aman, rek saangkatan tahun 84 di alma mater mana wae jika saya Briges, Monrek, EKTC, GBR, Brotherhood, HOG, KB ngahiji karena kepentinganna la tusahib, tidak bersahabat kecuali membangkun, membingai, merangkai keimanan. Biar di akhiratnya sesurga. Dai ukur sadapur mah Firaun jeung Asyah ge sadapur. Kalau hanya salembur mah punten, Nabi Yusuf dengan saudara-saudarana salembur, tapi kan dikunclungkeun ka sumur ku saha, ku dulu-duluna olangan. Kalau hanya saimah mah Nabi Ibrahim dengan ayahnya serumah. Kalau hanya serumah tangga Nabi Nuh dengan anaknya, itu kan diabadikan di Al-Quran. Maka Nabi simpel sekali, la tusahib, ulah babarayaan, ulah duduluran, ilal mu'minan, kecuali dasarnya iman, aman. Rek boga duit, rek teu boga duit, dia setia. Maka kata Sayyidina Ali karamallahu wajhah, kalau ingin tahu sahabat sesungguhnya di antara sahabat-sahabatmu, lihat aja ketika kita punya problem, ngajaruhan, ngadeketan. Kan kalau boga duit malah lir ge datang. Lalu sahabat itu tiga saja kategorinya. Datang ketika susah tidak? Ketika susah dia datang nggak? Ketika kita lupa dia mengingatkan nggak? Ketika di belakang kita dia ngomongkan tuh.
Hati-hati jangan bersahabat dengan yang suka ngomongin orang. Kemun orang eueuh diomongkeun sia kanu lain aslina tah. Kan urang mah komunitasna bimoli bibir ngonyong 5 cm. Dalam Islam ini ijmal sempurna, bab ieu we dibahas. Ulah salah entrep, maka kalau temanya baraya sesurga, belajarnya harus ke lebah surat An-Nahl, hinggap dimanapun dia tak mematahkan dahan, walaupun yang dihinggapinya lunak. Ada nggak lebah hinggap mematahkan dahan? Tahun 94 yang seangkatan ini sing siga lebah mana wae tong ngaganggu batur, setuju? Terus setiap ngariung teh sedot inspirasi yang positif, biar pikiran jadi hening, hati jadi bening, ilmu nambahan, ngariung teh robi jidni ilman, lain nambahan gibah, gosip, hoax, nyeri awak mun teu ngomongkeun teh. Di pengajian memang kurang ta'ud, kurang berlindung ke Allah, da aya we omongan teh anu karek asup, padahal seangkatan sa alma mater si eta karek datang ka mana wae atuh gaya. Bari ngomong ngetel lain kanu karek datang, kanu gigireun. Tingali jabat tiungna nyengso nu mana cicing keur melok ka urang. Rudet eta teh mun nyahoeun teh. Berlindung kepada Allah dari hal-hal yang tidak penting. Ta'ud fa idza quri'al Qur'an mun rek ngaji wae maca Qur'an kudu ta'ud komo rek ngamalkeunana. Kan silaturahmi teh perintah Allah. Tanda orang fasik itu adalah alladzina yanquduna ahdallahi min ba'di mitsaqih wa yaqta'una ma amarallahu bihi ayyusala wa yufsiduna fil ar ulaika humul khasirun. Kenapa dari persahabatan ini beripek kerugian? Kalau bergaul dengan teman tukang parfum, apa efeknya? Sengit dong, mun ngaliwat ka Paledang nya anu ripel wae menang lah. Tapi kalau bergaul dengan pandai besi, minimal pakaian kita terpercik api, tong salah entrep. Paham? Ninja Hattori nikmati perjalanan persahabatan bebarayaan hidup asik tong riweuh. Kira-kira ngariungna jadi rudet out of the zona. Saya mah teu boga grup WA da. Naon? Hiji hambur baterai, dua sok pake ngomongkeun batur. Mata klep chat. Karena ini perlu husu. Ini perlu fokus. Jadi lamun loba informasi di komunitas nu dibangun lalu kemudian kita jadi tidak husu ibadah, itu jadi tidak baik. Dan kebaikan mah dengan siapapun berkumpul, dengan siapapun bersahabat harus semakin lebih dekat efeknya kepada Allah. Maka obat hati ada 5 perkaranya. Salah satu poinnya berkumpullah dengan orang-orang yang soleh. Kumaha Ustad carana nyaneangan ya babaturan nu ngaranna soleh. Tah jeung si Pak soleh, nyees mah jeung Pak soleh. Tapi ngaku soleh salah, ngaku salah soleh. Jangan menebak kalau tidak ingin terjebak. Jangan tersiksa karena terpaksa. Hati-hati dalam menentukan sikap, mengambil keputusan, jangan sampai jadi keputusasaan. Termasuk mengambil komunitas untuk di dalamnya kita membingkai merangkai sebelum jadi bangkai. Bebarayaan yang kita butuh dari sahabat kita, syafaat. Ketika jauh dia mendoakan, ketika dekat dia menenangkan, ngomongnya jadi nasihat. Setelah bergaul, berkomunikasi, ngobrol dengan dia, pulangnya bawa ilmu. Ngariung teh baliknya lain resah tapi tenang, malah rindu mun teu panggih teh. Maka kategori milih sahabat mah pilih weh, ningali beungeutna ngeunaheun teu. Can ngomong. Aduh, ngeunah ningali beungeutna teh sejuk, adem. Ya mah aya babaturan teh ningali beungeutna mah jo hayang utah. Kumaha ngomongna? La tusahib illal mu'minan. Jangan bersahabat kecuali dengan orang yang beriman. Satu frekuensi, satu resonansi, satu tujuannya mencari ridho ilahi. Sepakat? Baraya sampai surga. Karena enak usum jelma ruang riung atuh. Tapi reang, tersadar bakal di ruang.
ngomongkeun batur nepi ka meuli sayur isuk-isuk ge tukang sayur teh diganjel bana teh ku suku meuli kangkung ngan 2 beungkeut ngomongkeun baturna sajam dong si Mang nepi ka keseleun neng enggak neng rek meser naon ieu ngomongkeun tatangga nu keur sasapu tak eta teh salakina teh geus kolot naon urusanana. Setan mah Bu sabar Bu mengkolkeun jelema ti jalan nu lempeng maka neangan babaturan teh nu lempeng mah nu teu berkepentingan kecuali mengajak bareng ka surga. Maka tadkhulul jannata dalam surat Az-Zukhruf udkhulul jannata antum wa azwajukum tukhbarun. Kamu, pasanganmu, sahabatmu berbahagia. Saya kemarin umroh tuh seminggu yang lalu. Keur tawaf langsung anu nanya, "Ustaz Epi, nah apa Mang?" Kupluk, koplok. Rajan apa ka urang karena kuplukna jika Pak Dokter Amir aya nya jika Dokter Amir kan dokter eta dokter kelamin Dokter Amir mah teu apa ka beungeut pasien panggil di Indomaret panggil di supermarket ke dok saya melahirkan sama dokter 3 kali kela Bu pasien teh ribuan cik singsatkeun oh nya Bu Mimin paingan cek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ahabba almar'u ma'a man ahabba manusia itu bareng dengan apa yang dicintainya tukang karaoke ngariungna teh jeung tukang karaokean tukang nguseup nya jeung tukang nguseup tukang gapleh jeung tukang gapleh tukang ngaji nya jeung tukang ngaji maka engke bakal digunukeun teh sesuai hobinya ayeuna we di dunya tukang momotoran jeung tukang momotoran nyeun brother sunnah nyeun biker subuhan asup ka sepeda nyeun grup sasapedahan tapi eureun heula di masjid sakumaha keur ngeunah ngagoes ge kan barudak mengbal AFC Bandung football celebrities saya ada di seluruh komunitas heup heula ame barengna teu di dunia hungkul sadapur sasumur sakasur salemur sagubernur sagulung sagalang saangkatan sagaleng tapi di akhirat terpisah diametral seperti Ibrahim alaihissalam dengan ayahnya padahal nasab Nuh alaihissalam dengan anaknya padahal sanasab Rasulullah dengan saudara-saudaranya padahal sanasab Nabi Lut dengan istrinya padahal saimah sakamar Asyah dengan Fir'aunnya Nauzubillah itu contoh yang diabadikan dalam Quran cik urang bieu caritakeun panggih meuni atoh teh keur umroh jeung orang Majalaya sad beres tawaf beres sa'i ka hotel abdi aya kulub hui jeung kulub suuk wah ginding ka cida di tanah suci ngopi kulub hui jeung kulub suuk bukan itu substansinya betapa bahagianya bertemu orang sedaerah di negara orang dong. Ibu bahagia enggak? Seluruh angkatan 94, 25 tahun terpisah ruang dan waktu untuk kaikat ku pengajian lalu di akhirat spontan ketemu di surga bahagia tuh? Duh, untung baheula ngaji di Pusdai jeung Ustaz Epi nya. Jadi urang panggih di dieu malah ditanyakeun babaturan eueuh teh, ka mana si itu? Ke dikeum keneh. Doakeun. Tak ketika didoakan, Allah dengar, ya Allah dulu sahabatku itu pernah di Pusdai bareng. Kenapa sholat wajib hendak sholat sunnah harus pindah tempat? Bumi pun jadi saksi. Tapak orang dipakai naon ke di dunia teh persahabatan pun demikian. Kamana si itu dikeum keneh dosana loba. Ya Allah aku saksinya. Dia pernah berjamaah, dia pernah kajian, diangkat ku Allah. Kan rupa-rupa kategori jelema teh anu dikeum sakieu, nu sakieu tergantung maksiatnya. Lalu dikurangi di mundina tahanan mah aya remisi dispensasi aya diskon ku doa para sahabatnya sampai ya Allah tapi da ahli surga eueuh goreng hatenya telat datang gitu disurahkan jo diangkat teh di neraka teh aya we jahanamiyun stempel mantan neraka teu ku 84 disurahkan di mana wae guys urang mah geus tadi ari maneh teu moal disurahkan. Malah dalam satu kitab itu di surga itu ada pasar hari Jumat mereka para ahli surga berkumpul jika orang nongkrong gitu di tempat-tempat ngopi dan mereka pulang dari tempat nongkrongnya itu cerah bercahaya dalam hadis riwayat Muslim
bikin senang pasangan-pasangan jodoh-jodoh barunya di surga. Karena geus ulin mah sok cerah juga urang mah ayeuna. Geus melepas penat teh. Pangijeng sahabat-sahabat, Ustaz boleh gitu meminta ketemu dengan sahabat-sahabat seangkatan asal amalna sarua, Allah pertemukan. Saya aja kemarin ke Madinah, ketemu Abdus Somad. Saya ketemu di Mekah, ketemu para Ustaz Lukman, semua bisa janjian. Apalagi ada jaminan dari Allah, apa yang ahli surga inginkan, Allah berikan. Tepi yang pangijeng babaturan mah, ngan amanah sarua. Ulah sampai nanyakan, kemana sih itu? Dikeum kan, kan tegenahun. Matak bukan berkumpulnya, tapi mau dibawa kemana kumpulan kita. Mau dibawa kemana hubungan kita. Ukur ngariung mah korongnya diriung-riung. Bener tuh. Matak mun teu ngariung teh era ku korong. Sok mun ngorong pasti sepakat ting SPK mana teu langsung dipicen diriung-riung lah. Leuwih mahati emas buktina naon apik nyimpen naoge. Tara sembarangan korong mah mun teu di kolong meja, di korong kursi, baheula keur sakola sok. Permen karet pabeulit teh geuningan. Mentak bieu nyieuna Facebook panitia live. Mun teu ngariung angkatan 84 komo ngaji ngariungna teh era ku kaleng hongguan. Hongguan jeung monde teh salaki pamajikan teh. Anakna teh 2 lain janda nyage bapana eueuh, terpisah tugas. Karena tentara Inggris nu kopeahna jangkung. Tah boga anakna teh 3, nu hiji nisin geus badag. Teh sok ngariung jiga kieu lebaran mah di Garut na meja. Kaleng wae ngariung, ai urang angkatan 84 teu ngariung teh era ku kaleng. Hari gini masih jomblo. Era aku senal capit. Senal capit aja ada pasangannya, masa kalian sisirangan? Sok ngariung geura. Kege aya nu frekuensi nu elon jeung lonely, sok ngobrol dalina angkot atuh. Makanya jangan terlalu lama digantung geura. Jemuran aja digantung mah ada yang nyuri, apalagi perasaan. Aing ngariung kieu makan ngobrol, kamu punya rumah, aku punya tangga, mari berumah tangga. Kita tidak sama di KTP, tapi kita bisa membingkai kesamaan di kartu keluarga. Keluarga 94 saya sok GR. Rek kitu wae ya, rek ngeusan dunia teh. Jauhkan caci, maki, hina, cerca, dengki, buruk hati. Babaturan saangkatan mobilna mewah gebeg. Babaturan seangkatan imahna luar biasa jedud. Babaturan seangkatan salakina anyar pingsan. Naon atuh? Rudet. Moal ngeunaheun ngariungna ge aslina sok. Ibu resep teh kan rudet. Tong rudet. Rea urusan dunia tenangna. Humble, simple, sumpel, senyum weh. Duit loba pangabutuh eueuh teh geuningan. Jauhan pi omongan deketan pi duiteun. Enjoy we entrep di mamana ge. Sedot nu amis-amis, nu positif-positif. Robi Jidni Ilman, Warjukni Pahman nepi ka ngisingna we madu. Jadi kuliner balik ti Garut bieu langsung direct ka dieu. Aya burayot madu. Ngeunah kareueut di Bandung aya donat madu. Ibu pernah nuang donat madu? Pelajaran apa yang bisa dipetik? Ngeunah komo teu bayar mah. Sensi deh. Belum minum kiranti. Teh era ku donat. Donat wae di madu cicing. Ibu si hatinya dengki, senang melihat orang susah. Tong bersahabat dengan seangkatan. Jeung di rumah wae jeung suami teu akur. Gara-gara dengki. Ibu punya suami teh harus bahagia, bahagiakan ku ibu. Kumaha carana? Eueuh bahagia lalaki mah kecuali titah kawin deui, betul Pak? Tuh. Batin banget eta mah. Ku ibu ditahan, dilarang-larang, jiga nu nyaah, jiga nu bahagia, jangan lupa bahagia. Jangan lupa sarapan, siapkan sarapan untuk suami biar siap menerima kenyataan. Karena pura-pura bahagia menguras ekstra tenaga. Bahagiana lalaki mah titah kawin deui titik. Sok, bener tuh Pak? Berapa juta pria yang stres, stroke, gula darah, asam urat sampai roromeheun aya lalaki
eta teh yang kawin deui sieun. Jadi pikiran migrain. Sok bahagiakan orang lain, apalagi suami sendiri. Allah bahagiakan kita. Ibu bahagia nggak kalau lihat suami bahagia? Si bapak ge bahagia, meninggali ibu bahagia, matak naon nu teu dibikeun ku ibu. Ka ibu sok nafkah teh ti Allah lewat suami amanah bikeun. Oh ustad amanah kumaha telat wae mere nafkahna, tong riweuh paok langsung. Kemun suami molotot jawab, bade nyandak titipan Allah ya, gitu. Setuju bu? Tapi ibu tong rudet salaki ge nu Allah mun dicokot batur bikeun we da titipan Allah. Setuju pak? Kudu berimbang atuh. Nah ustad bet kitu teh mana kan sebaraya sampai ke surga. Da di akhirat mah acung kege. Nah ustad acuh walaupun ke suami, ya karena dengan pasangannya masing-masing dari amalnya masing-masing. Walahum azwajum fiha. Mereka disiapkan pasangan-pasangan yang baru lebih baik. Ustaz, mau ayat timuru ahli surga, timuru lain ahli surga. Timuru boleh, tapi kedua hal. Satu, orang berilmu yang dimanfaatkan ilmunya. Dua, orang berharta yang habis hartanya di jalan Allah. Selepas itu haram timuru. Ustaz menang tuh panggil salaki mantan ke di akhirat menta kan tadi geus diterangkeun. Aya timuru moal atuh bu bet timuru naon jeung si eta wae giung kan urang geus boga pasanganana. Maka hati-hati, iman tidak kepada Allah. Ibu sesayang apapun sama suami, saya mau tanya, jawab dari hati terdalam, baraya sampai ke surga. Mun suami maut ngilu teu? Itu kan geus siap-siap. Sapan opat can kolot-kolot teuing. Rek kawin deui moal mun salaki maut. Tuh kan geus baroga niat, Pak. Edannya blak-blakan dong di depan publik, edeuk. Rudet bae Pak cicing. Da kitu karakterna awewe mah. Jujur teh geuningan. Lalaki salah saeutik langsung nyolot buaya. Lupa kalau buaya itu pun ada betinanya. Sok, salaki maut ngilu teu? Idah beak rek kawin deui mah. Oh ngorak keneh kieu gareulis potensial atuh. Kawin deui we. Tapi kudu berkemanusiaan yang adil dan beradab eta Pancasila. Ibu kudu adil dan beradab. Suami pun rakyat Indonesia berhak mendapatkan keadilan. Menang teu suami kawin deui sampai meh maut. Tuh kan teu adil. Jadi nu teu adil teh saha? Ai judul baraya sampai ke surga, ai hate kurawed. Contoh ini mah, bu, ai nafkah ti saha? Ti Allah, sepakat. Ai suami nu saha? Matak maot teu bisa ngilu dicana kuno gaduhna. Ai Allah nyarek teu suami urang kawin deui. Nah, ibu ngaluwihan ti Allah curak carek. Rek panggih di surga kumaha Allah wae dilawan. Maka baraya sesurga ini tema menantang banget. Siap nggak ujiannya? Nabi mana yang tidak diuji? Maka bersahabat itu sederhanalah. Kalau ingin sampai ke surga, tulis buat status duhur nanti. Da urang makan tiap waktu tulis status teh sakau nyeri awak. Jangan menjilat karena ingin dilihat oleh sahabat. Jangan menggigit karena ingin dikasih duit. Jangan menggonggong karena ingin ditolong. Why? Karena hidup tidak segogog itu. Tulis. Karena hancurnya persahabatan mah dengan menjilat, dengan memuji. Hati-hati dengan sahabat yang suka memuji. Biasanya ada udang di balik likir itu. Sok aya kepentingan. Nu hade mah sahabat mah nu negur orang, pi salah pi. Berarti dia sayang. Urang rek digusruk di jewang. Tapi kadang orang nu teu narima. Tas sahabat sejati itu yang ada ketika kita bermasalah, dia tetap menemani, berarti tulus. Maka ibu ingin audisi sahabat sesungguhnya, bikin masalah pura-pura. Seberapa jauh mental dia menemani kita. Sama gitu, bikinnya seakan-akan bermasalah. Langsung follower ge 200.000 leungit. Oh berarti iya fake account, hater berarti netizen. Hapus ku deterjen. Bersih. Terus tong sok kapangaruhan. Lamun di antara komunitas, misalkan di salapan opat, nurudat julid nyinyir, antepkeun weh, da ka surga mah teu ngaliwat ka imah si eta. Setuju tidak? Ame sehat geura harampang,
Dan Rasulullah SAW sendiri orang terbaik dinyatakan dalam Al-Quran. Kumace, damang ce, Ustaz gelehnya orang baik-baik, dia mah ngabalieur we tiap ditanya teh, tanya terus menu babalieuran wae mah ame coplok beheungna. Tong saruana lamun hayang babarayaan nepi kasur, maka pesannya dalam banget. La tusahib illal mu'minan, tidak bisa bersahabat kecuali dengan orang yang beriman. Aman jeung nu iman mah rek senang rek susah dia ada, rek jauh rek deket selalu mendoakan, selalu mengingatkan, selalu mendekatkan ke Allah. Aku tambah Allah tenang, aku tambah Allah cukup, aku tambah Allah luar biasa, aku tambah Allah miracle, aku tambah Allah amazing, aku tambah Allah unlimited. Semua akan indah pada waktunya. Catatannya, lebih baik kehilangan sesuatu termasuk sahabat karena Allah daripada kehilangan Allah karena sahabat yang salah. Rudet atuh Bu, ngaganggu kan babaturan teh karakterna teh rupa-rupa puluhan tahun gaul jeung urang tarang ngomong setan ngomongna teh mahal tapi sakali ngomong nyeum duit rudet teu nya bere we ngantong dibere injem nya bere we bisana nginjem 1 miliar nya bere lah 5.000 kesebak ceker tak gitu mete jangar ka urangna tarang ngomong tapi sakali ngomong pi omongeun aya nu kitu seuseuh beungeut santai we Bu, santuy slow gitu. Nu penting orang ulang nggak ganggu Pak. Jadi belajarnya kelebah aja. Bersahabat dengan siapapun tidak mengganggu, tidak mematahkan dahan, mengambilnya yang positif-positif. Buang airnya pun madu. Bermanfaat berarti. Terus sifat karakter sahabat opat, kenapa harus 3 anak nyeri hiji nyeri kabeh, maka dibikin grup WA, bisa jadi ada seangkatan ini yang sakit, sok charity kumpulkan, hampangkan, ringankan beban sahabatmu, nanti Allah ringankan beban kamu. Mudahkan urusan sahabatmu, nanti Allah mudahkan urusanmu. Setuju tidak? Benahi urusan akhiratmu, maka berkumpul dengan sahabat yang ingat ke akhirat. Jangan membingkai, merangkai, mati-matian mengejar sesuatu yang akan ditinggalkan mati. Tiba-tiba dia mati. Ingat, dunia ini bukan tempat tinggal guys, tapi tempat meninggal. Dunia ini bukan tempat tinggal, tapi tempat sekedeng, sebentar saja. Ingat-ingat, se-alma mater sudah banyak yang diantar, seangkatan sudah banyak yang diwafatkan. Bersyukur atas nikmat umur kita belum dikubur, masih bisa ngumpul. Jangan menunggu bahagia untuk berkumpul. Berkumpullah dalam satu resonansi, satu frekuensi, satu tujuan, satu arah. Nanti Allah bahagiakan. Kenapa harus dibikin grup WA? Jangan menunggu kaya untuk sedekah. Bantu sahabat-sahabatmu, baraya-barayamu yang ingin ke surga dengan bantuanmu. Nanti ketemu. Karena sedekah nerima pun adalah sedekah. Bising aya nu janda, boga yatim, sok bantuan ringankeun. Komo indungna mantes mah halalkeun. Nah, ada teh salah. Munya ka yatim tong kagok ka indungna. Biar selesai urusannya. Itulah manfaatnya berkumpul. Maka aina mutahabuna biruhillah, mana yang berkumpul dasarnya ruhku al-Islam. Aina mutahabuna bijalal, dalam hadis qudsi, mana yang berkumpulnya tidak berdasarkan kepentingan tapi takut kepada aku, sehingga mengingatkan, saling mengingatkan. Silih jewang bising di soledat wal asri, demi waktu 1 detik jadi konflik prinsip di akhirat nanti. Karena 1 detik di akhirat 48 hari di dunia, perbandingan dari 1 hari di akhirat adalah 1000 tahun di dunia. Terus gaul salah, aduh, akhirnya saling menyalahkan. Di surat Az-Zukhruf ayat 67, banyak yang di dunianya dalit tapi di akhiratnya sulit, saling menyalahkan gara-gara si iya ya Allah tak. Kenapa? Tidak dasar ketakwaan, karena uang, karena jual beli, sosialita, naon deui nya arisan yang rapuh di dalamnya, nggak ada agama. Akhirnya konflik di dunia nage, saling menipu, saling ngajerumuskeun. Sok narkoba kan gitu, kencet ke polisi, bejaan jadi asup kabeh. Persis nanti banyak orang menyalahkan setan di akhirat. Hei, cek setan teh apa kabar? Mana maca Quran tuh kan orang memusuh maneh. Nah dituturkan. Saya dapat pengalaman nyata Bu. Pulang ngaji di Jampang dong. 8 jam tah jalan Cidaun ke tukang. Pulangna peuting.
mobil parem, beteng lapar, coba hujan. Koma, Ustad, nginep aja, nanti mobil kami benari. Pagi harus siaran di radio. Kami udah janji. Pitulung Allah Ta'ala. Mobil ngaliwat, nggak saya bersahabat. Babarayaan yang mobil nu ngaliwat eta butuh caangna tutur ke ngoleang bu tunduh mobil ngerem ngadadak nu diturkeun jedak. Saya amek dong. Pak, aing ngerem tong ngadadak si bapak seuri teh somea. Cep, punten. Tos di garasi bapak. Salah nu nuturkeun, salah nu dituturkeun. Udah gampang hayang boga baraya mah nyieun we kerajaan. Salapan opat expire misalkan. Sahawe raja nama Pak Soleh, sahawe modalna hiji kanal kulit banget lah. 2 minggu aya di Polda insya Allah. Indonesia ini hebat. Kalau Cina bikin 1.500 kamar dalam waktu 2 minggu untuk korban corona, Indonesia bisa bikin 5 kerajaan dalam 2 minggu. Edan teu. Sok jieun kerajaan salapan opat. Kege aya nu nuturkeun geura. Dasa riweuh-riweuh kumaha? Aya we nu nuturkeun teh. Tanu paur salapan opat nutur-nutur ka hayang setan, nepi sahabatna teh teu ngingetkeun ka akhirat. Pada dunia sementara, akhirat semakin dekat dan selamanya sifatnya. Maka jangan menebak kalau tidak ingin terjebak. Dan kege kulit ngarasakeun, aya mah dunia hindari. Oh ya mah akhirat tenang dengannya. Naon sih da dunia mah kabeh ge geus ngalaman atuh. Sudah tertakar tidak akan tertukar. Nikah cerai saya pernah, balik deui, back again pernah, susah pernah, senang eukeur. Naon deui nya? Da kabeh ge geus aya jatahna. Tak pernah teu boga sahabat sejiwa, sehati, searah, secita-cita, OTW Roddu Jannah, speed takwa, ngajak gancang nanti karena katakwaan. Sholatul mah sholatul. Dunia hanya dijadikan permainan saja. Ngariungna di masjid, di majelis taklim, rajin ngariung boga rezeki leuwih jeung yatim, ka rumah singgah, ngeunaheun harambang teh. Saya dakwahkan itu ke komunitas motor, sok rezeki leuwih mun baheula udunan mabok, ayeuna mah deukeun, bikeun ka rumah singgah. Tuh nu sirahna gede, nu kageleng treuk, nu pareum panon, urang teu bisa ngomong di dinya mah banjir cimata. Yang terbangun apa? Kesadaran heuh nya urang teh kurang bersyukur tad. Ya. Berlindung dari ilmu yang tidak bermanfaat. Berlindung dari hati yang tidak khusyuk, berlindung dari nafsu yang tidak pernah kenyang, berlindung dari doa yang tidak diijabah. Kenapa di Mekah ijabah doa percepatan? Karena frekuensinya sedang sama ke satu titik, maka cari masjid yang makmur kalau mau berdoa. Sama di persahabatan ge, lamun frekuensi resonansi tujuanna ridho ilahi, ngadoa teh tereh teh. Maka siri doakeun nya. Ceu hampurannya. Bising abdi pernah ngomongkeun, sok. Karena umur kan nggak tahu berapa orang yang terzolimi. Sudah minta maaf belum? Bagaimana kalau barusan duha terakhir kita? Ada asuransi nggak zuhur nanti kita masih hidup? Masih banyak alasan untuk tidak beribadah, babarayaan dengan dasar karena Allah. Maka Allah lindungi di antara 7 kelompok manusia yang akan mendapatkan perlindungan tatkala orang lain tidak mendapatkan perlindungan. Siapa dia ya Rasulullah? Salah satunya mereka yang mencinta dan membenci karena Allah. Jadi ngeunaheun kita di akhirat teh panggih, "Hei, apa kabar?" Untung baheula kapus dai bareng ngaji. Tak ieu batina. Ulah riweuh asup kasel, ai maneh kasus naon aing yang keluar maneh asup. Kan kamari kitu. Asup kesel, ai maneh bet ara asup atuh. Urang teh ti dieu baheula teh. Geus we, sabar, skedeung dunia mah. Yang dihukum itu bukan badanmu, tapi perbuatanmu. Nah, bet asup ka dieu. Rumah Ustad gaul jeung nu salah di PHP-an ganja. Pada orang teu rumasa diasupkeun ka nu kantongna, katewaknya barbuk atuh. Nya geus tungguan we. Hati-hati, ulah salah gaul, salah euntreub. Urang mah kepo. Nya knowing particular object teh geuningan. Sok-sok tahu, jelema ngariung. Punten abi barayana, punten abi sahabatna. Pas dibuka teh bangke monyet. Atuh berarti aing dulur monyet. Matak mun teu nyaho tong nyanyahoa. Hirup tong eraan tapi tong era. Hirup tong kagok tapi tong ngagok. Teu naon singan. Hati-hati kalem atuh.
Anu rupa-rupa baru dak teh, aduh jelema mamawa jilbab. Ustaz, lalaki tapi. Ustaz, aku mau hijrah. Alhamdulillah, curang terek. Jadi lalaki deui, enggak aku bawa hijab syar'i. Ai maneh rek naon? Rek jadi waria syariah maneh. Barupa teh mantak kudu make anti gores, jaga wudu. Tapi Bu Epi, set cete. Naon Bu Epi? Mohon hilap sareng ustad. Lain jeung ustad ge ulah. Kecuali halalnya. Lain teresep lebar ke diajar ngajaga wudu. Wudu teh anti gores biar kebijakan jadi kebajikan tidak kebajakan. Lain soalim. Hayang ngeunah weh. Ibu, jadi kalau pengen auranya terbangun, entong di kandelan make up. Di sulam bibir, sulam halis, hayok kiwed ka sulam kabeh. Amun terapisna tunuh kayak ka sulam kabeh. Jadi ciga wayang karet. Oke, cantik fisik dengan make up. Ibu pengen cantiknya dari dalam? Indum make upna. Insya Allah maut. Bangun hati yang bersih. Ulah aya cerca, ulah aya dengki. Beda pendapat mah biasa. Nusok nyilakakeun mah beda pendapatan. Syirik. Mantak baheula hompilah duaan anu sirik kaluarkeun sakali jadi jangan perebut teman sepermainan. Eta teh filosofina dalam sirik itu dari kedengkian. Bagyam bainahum. Maka fadala ba'dhum ala ba'din bitaqwa, bangun ketakwaan. Rasa takutnya disamain. Sieun ku Allah ketika teman mau salah berat maut. Sakan dakwahnya gitu. Aya nu mabok tara di dakwahan deketan. Mana mabok wae? Sising lah kumaha aing. Henteu urang rek mere rokok tah. Tah ieu my brother cenah. Tah suuk tah ieu my brother pencetan. Mana apa teu Ijroil tukangan mana? Aing mabokna jadi teu ngeunaheun mana ngomong-ngomong Ijroil. Nyanggeus we geus. Eureun nya. Aslina tah terakhir tah urang sieun. Sia teh mabok wae. Disiksa, disentuh kolbunya. Doakan Allahumma takhir qalba. Itulah persahabatan. Dirangkul jangan dipukul. Setuju? Diajak jangan diejek. Disayangi jangan disaingi. Diilhami jangan dihakimi. Dibina jangan dihina. Tapi persahabatan 94 akan menguat kalau dasarnya taat. Karena yakin akhirat. Mun salapan opat taat, wafatna kawalat dah. Bersyukur atas nikmat sisa kuota usia. Manfaatkan untuk saling mengingatkan. Reka marana tuh guys. Usia teh abi wae geus opat-opat 7 genep dong. OTW opat-opatnya. Nah Ustad 7 genep gitu. Jangan awet kasep. Bawaturan mah geus setruk, geus gula darah haruisan. Da eta sok nyaliksik wae tuh. Mikiran salaki nu telat balik nyaliksik. Aing mah daripada nyaliksik mending tahajud doakeun salaki. Terus ngadoa ya Allah, kalau memang suamiku masih baik untukku tetapkan dia denganku. Tapi kalau sudah tidak baik untukku ya Allah, Engkau Maha berkehendak. Simpan dia di sisimu. Maot teh salah jenengan. Aing ngadoa tong jail teh. Nyaliksik. Iya. Seakrab apapun, sesolid apapun, sesolmet apapun, punten. Nabi bersabda, kul mam ahbabta, cintai sok. Apa yang kamu ingin cintai termasuk baraya-barayamu, dulur-dulurmu, sahabat-sahabatmu. Tapi fa innahu mufarikuhu bihi, semua akan terpisah denganmu. Seangkatan berapa orang yang sudah diwafatkan? Malah kita sempat menghantarkan waktu itu. Selama mater berapa orang yang sudah dihantar? Istri cantik, beauty, jadi janda, suaminya wafat, suami gagah ganteng, punya harta pangkat jabatan, strata sosial dan kedudukan, jadi duda. Anak cantik, lucu, pinter, soleh, soleha, jadi yatim piatu tanpa kita orang tua, harta loba jadi sengketa, terjebak manusia. Mundasarna lain iman. Mentak saya ngomong ke istri saya, kalau ayah wafat besok lusa, ayah tidak akan wariskan apapun ke anak-anak. Termasuk tanah ya. Nyai tanah wae mah bisa lah ngan moal tanah nu bersertifikat rek tanah Lembang weh ame bisa pakai melak saledri puguh manfaatnya. Persahabatan kalau sekedar baik Anda diam pun sudah baik, tidak mengganggu orang.
tapi tidak cukup, harus bermanfaat. Sepakat? Khairun nas anfa'uhum linnas. Harus saling bisa memberikan manfaat, bukan saling memanfaatkan. Datengna dimanfaatkan mah. Harus saling bisa memberikan manfaat. Maka ayun khairun nas ya Rasulullah. Siapakah manusia terbaik itu ya Rasulullah? Khairun nas anfa'uhum linnas. Manusia terbaik adalah yang bermanfaat bagi dirinya dan orang lainnya. Ngeunah mun datang si eta teh disambut, "Oh yes, dahar teu kudu mayar." Berarti orang bos. Ringankan weh. Wa at'imut ta'am. Apalagi sahabatnya ahli ibadah, ketika kita sedekahi makanan jadi takbir, jadi ruku, jadi sujud, jadi maca Quran. Ketika sahabat kita baca Quran diberi makanan ke orang udunan tuh. Udunan dong. Da beda takbiratul ihram nu geus dahar jeung nu can dahar beda. Nu geus dahar mah Allahu akbar ngeunaun. Coba nu can dahar mah Allah. Sami Allah. Allah sok wa at'imut ta'am ngariung tentong kepat abdi gaduh buntil ceuk abdi gaduh sambal goang ceuk abdi gaduh kulub jengkol ceuk bla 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 ngariung teh menyatukan sapan opat mah gampang atuh cenanya ratu weh tak doakeun sing baleunghar nya ame bisa neraktir babaturan. Pilihannya sederhana. Ibu punya sahabat ingin pinter ingin soleh. Orang soleh mah geus plus dia pinter. Orang soleh mah pasti pinter. Tapi orang pinter minum tolak angin. Ibu mau kaya mau berkah? Nu berkah mah geus plus beunghar lah. Untak doakeun sing berkah. Sapan opat sing alumroh tahun ieu. Sok dakwah nu teu mungkin. Hutang sing lalunas. Umrohna terjadi lunasan ulah hutang. Amin kene geus kolot barokah hutang kene. Rudet eta teh. Nu teu daramang sing didaramangkeun. Nu boga masalah sing selesai masalahna. Ame bersahabatna nyaman. Imang raja ngariung teh nyaritakeun masalah, emang maneh hungkul having fun. Ye aing ngariung teh tong nyaritakeun salaki tita sasia boga salaki atuh. Budak gitu ngilu-nyieuna naha urang bet kudu nyaho. Mentak ibu mun ka budak keheul hati-hati. Sing inget keur nyieuna belaan di paruman cicirihilan, dimplem-plem geus si budak langsung budak bawang seutik ngomongna kieu. Si mah jiga bapak sia. Make monyet deh, monyet. Atuh budakna teh jadi sunggokong. Tarusakna persahabatan mah kadang dengan kata-kata. Kadang anu kasinggung keur sensi. Mana teh sabaraha tahun atuh hirup jeung urang teh meni kasinggung kalem we. Maka syarat bersahabat menuju ridho ilahi mah satu syaratnya yang berat harus bening hati. Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati, pagi-pagi minum susu biar toksinnya kebuang. Ibu mah dengki, senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Mau nyaman geura langsung kieu panonna teh jiga penari Bali teu ngeunaheun. Fokus ka hareup. Kenapa kaca mobil lebih besar daripada kaca spion? Karena masa depan mah harus ekstra ditatap daripada masa lalu. Tong sok ningali kakurangan babaturan, nggak ada yang steril dari dosa. Lihat mah kebaikannya nyaman geura. Aslina. Maka tidak harus menjelaskan kebaikan kita kepada orang yang membenci kita, teu ngaruh. Tidak harus menceritakan kejelekan kita kepada orang yang suka kepada kita, teu ngaruh. Persahabatan tidak butuh itu, butuh ketulusan. Setuju? Udah bahagia mah sederhana tuh. Tidak harus jadi menteri, presiden, aparat, naon sih dieu. Nges, aku ketemu 94 aja bahagia udah selesai. Bener tuh? Bahagia mah bening hati. Aya anu butuh tulung, anu susah talang, aya anu rek mentas bentaskeun. Itu teh jadi kebahagiaan bagi orang lain. Anu rek mentas balik ti dieu. Yes, ada proyek amal baru. Keluar ti Pusdai. Ceuk, mihape kantong anu rek mentas dipentaskeun. Rusuh eta. Dipentaskeun teh kado nyiduhan sia. Serat. Ibu, kenapa diseberangin malah ngeludahin, bukannya bilang makasih? Karek ge beres mentas. Tanya heula tong lebay, ibu bade mentas mah? Meni semangat. Kan urang mah sok punishment. Nya aya sahabat salapan opat make Harley.
gede hulu ngebut abang make motor gede tanya heula ngebut teh kunaon pek teh nabrak tangga di hareup cai ge tong sombong ngebut abang mau make motor gede urang teh tadi teh gogorowokan teh lain sombong rek nanyakeun remna di mana oh tuh kan jadi teungeunaan tuh mindset kita mah arateum untuk komen teh aslining jadi rusak persahabatan teh belum tentu dia teh mau melakukan kejelekan eta eueuh reman nu tadi teh aya bangke monyet di riung kepo ya jengkean punten abi dulurna pada ditingali monyet aduh nya jadi entong kepo entong masuk ke wilayah privacy yang ngariung we biasa jangan menunggu bahagia untuk berkumpullah saat itu Allah bahagiakan. Oke, dibagi 2 session saya sisakan 10 menit untuk 2 penanya, 1 ikhwan, 1 akhwat. Yang bagus pertanyaannya ada bonus, boleh pulang duluan. Alhamdulillah ya, barusan kita sama-sama dengarkan terkait dengan barayan nepi akhirat. Kuncinya adalah dasari bersahabat itu dengan iman dan bersahabatlah dengan orang-orang soleh ya. Amin. Baiklah, sebelum ini barangkali ada yang mau bertanya, dipersilakan. Kang ada. Oh, Kang Bobo. Mangga teh. Naminanya ibunya sekarang kawit di mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Waalaikumsalam. Nami abdi Meisari ti Padalarang, Ustaz. Ya, Bu. Ini temanya ini ya melenceng. Bagaimana kalau kita khawatir dengan jodoh anak kita? Kita itu khawatir gimana supaya kita jadi tidak dosa. Gitu aja, Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setiap apapun ada pasangannya. Apa ayatnya? Wa khalaqnakum ajwaja. Siang pasangannya malam, timur barat utara selatan, luhur handap, kursi meja, bulan bintang, matahari, Jogja. Nyenyak tuh udah departemen store atau mah. Hansip drum, hansip majeng drum weh. Ibu khawatir tentang jodoh anaknya, insting ya mah. Siapa lagi anaknya perempuan semua. Sieun jodohna salah, tapi nggak bisa mendikte Allah. Kumacek Allah weh, maka cari tidak melenceng terkait dengan tema tangan pi besaneun, pi barayaeun, pi minantueun teh anu kana agama. Tong ditingali hartana Firaun ge beunghar. Salah bae ge beunghar. Mun ibu melang tingali we agamana, minimal dia rajin berjamaah. Berarti calon piminantuan ibu teh cowok setia. Kenapa Allah aja disetiain apalagi anak kita? Gitu patokan nama ibu tong melang mah kabeh ge boga ngan jangan tenggelam dalam kamelang sampai budak teh geus umurna cukup hese jodona karena dihahalang ku kamelang kolotna. Geus aya jodona masih dipersulit. Naon mama kecan aya keur hajatna. Da kawin mah gampang, nu hese mah jupa-jupa tena nyawa gedung. Geus salamet-salametkeun. Nah, ibu mun melangku jodoh entong wala tahinu wala tahjanu lamun ibu iman ke jodohna ge dibere anu soleh jeung nu soleha keur anak urang teh doakeun weh Rabbana hablana min azwajina ya Allah anugerahkan kepada kami anak-anak kami pasangan-pasangannya qurrata ayunin yang menenangkan hati. Pertanyaannya Ustaz, bagaimana kalau melang terhadap jodoh budak? Ya, selesaikan dengan doa. Saya baheula curhat kasih mama maybe capek bobogohan teu jarelas jiga nu arenya beungeutna marantes tapi statusna gara rantung kabeh hubungan tambah status tambah hubungan rek kitu wae cek si mama teh minta doa ka indung dan mama kesal ningali Epi geus usia 25 can aya nu serius kecirina teh sok ngadoa tahajud jeung si mama ka impi geus tahajud nunutan tah jodoh Epi mah karangan karang korong mah karang jeung teu kudu teangan geus eureun bobogohan teh kege datang eta nu jadi indung budak ayeuna sidik-sidik teh karek inget heueuh nya irungna mancung cenah nya semi-semi Arab gitu kan kudu sabarnya tara ngomong jarang ngomong sekali ngomong pi omongeun eta unggul ujianna nya
opat batian doa si mamah eta teh. Doa si mamah. Maka ibu doakeun budak urang pasanganna sing soleha, sing soleh mun lalaki. Nya. Jadi menembus kekamelang, kekhawatiran, ketakutan, kahariwang itu dengan doa. Ikhtiar perbuatan, rizki, kejutan, hanya doa yang merubah takdir. Dah hayang makaraisa atuh baheula teh. Pek teh ku si eta kan ku si Harmis nya kamari isana, aduh nyeri hate deui. Ka isana mah berat. Kudu ti subuhna dicokotna, subuhna, zuhurna, asarna, maghribna, kakara beunang isana. Nya kamelang mah wae. Sok next satu lagi, laki-laki. Oke, untuk pertanyaan yang ada lagi. Ada? Dari mana nih? 94 ya? Saya dari umum kan bukannya Mas. Assalamualaikum Kang Ipi. Kayaknya Kang Ipi ayah salam ti Pak Iwan Cilok. Saya bodi, terus lama ya Kang Ipi teka. Saya bodi, Cik Cilok siap. Siap. Ya Kang Ipi pertanyaannya dina ayat suci Al-Quran khalidun fiha abada. Apakah abada itu diperuntukkan untuk non muslim atau musib juga abadang di neraka gitu. Nah eta khalidun fiha abada nyata anu sering didebatkeun mun abi di kajian kumahanya mun khalidun abada urang kaasup atau henteu khalidun fiha abada eta gitu. Nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam Al-Quran ada beberapa yang menceritakan karakter neraka itu khalidina fiha abada. Kalau bagi orang mukmin tidak abadi neraka itu. Maka ada satu hadis, cari kaitan dengan babarayaan persahabatan, dengan syafaat doa-doa teman-teman yang mendoakan itu diangkat di remisi. Cari sampai kau temukan dalam hati hambaku itu keimanan walaupun sebesar dinar, dalam satu riwayat walaupun sebesar biji zaroh. Saya baca gitunya asbabul wurudnya. Nanti teh di pinggir-pinggir neraka teh ada warna-warna kuning keemasan. Teh orang beriman dibersihan ku malaikat di nabahrul hayat, sungai kehidupan. Lalu nu tadi teh ayat tapak stempel. Tanu bahayatina kehidupan teh bisa tuh langsung ke surga. Nah rata-rata anu aya dosa teka istighfaran nyimpang heula, tergantung nu tadi teh kapasitas nanti berarti tidak abadi bagi orang beriman mah. Sekecil apapun keimanannya, abadi itu bagi orang kafir. Maka wattaqu narol lati waquduhan nas wal hijarah uiddat lil kafirin. Jadi orang kafir mah asup neraka nage moal dihisab dan ubogana. Mun urang mah nyimpang jika ayeuna ngaji balikna ka karaokean tah eta nu nyambabugeun teh. Jadi matak ada dosa besar, ada dosa tah salah. Emang aya neraka haneut kuku? Aya dosa besar, aya dosa paling besar. Tidak ada dosa besar kalau ditobati, tidak ada dosa kecil kalau ditumpuk-tumpuk. Maka jangan main-main dengan api neraka. Satu perciknya saja menghancurkan dunia. Rudet teh pokokna mah. Tapi untuk mukmin tidak abadi. Abadi itu untuk kafir. Uiddat lil kafirin. Itu saja, mudah-mudahan bermanfaat adanya. Tema kita adalah baraya sampai ke surga. Ini doanya. Sok saya sekali, semuanya sekali, biar benar-benar dengan doa rubah takdir kita. Allahumma ya Allah, nawir qulubana, cahayai hati sahabat-sahabat kami, binuri, dengan cahaya hidayatika, petunjukmu, kama, sebagaimana nawartal ardo, engkau cahayai bumi ini, binuri, dengan cahaya samsika, mataharimu, abadan-abadan, selama-lamanya. Filosofinya apa? Ketika bumi menjadi gelap, tidak ada pernah malam mencerca takdirnya menjadi gelap. Kenapa bumi menjadi gelap? Karena bumi yang sedang membelakangi matahari. Mun babarayaan bersahabat, hati jadi poek, lain sahabat nanu salah, urang nuker gering. Jadi jangan salahkan keadaan, karena daun pun tidak pernah memaki angin yang melepaskannya dari dahan. Betul? Maka
hati-hati, jangan menyakiti sahabat siapapun sehingga banyak sahabat yang tersakiti oleh sikap kita yang sedang sakit. Itu saja, mudah-mudahan bermanfaat adanya. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur panjang, bolehlah kita bertemu di surga yang sama nanti. Kacis itu meuli kopeah, sakitu weah.